Lain euy. Urang kamari nguseup eta umpan aya ku alus-alus teuing sia euy. Oh anjir. Eta urangnya pada geclom euy. Kada geclom ye. Terus kudu dudu diangkat. Pas diangkat teh ieu euy. Lauk gurame euy. Sudah kumaha mah? Badak aya meureun setengah kiloan lah. Oh anjir. Tah, itu teh. Ada penasaran euy alus gitu meureun eupan teh cek urang teh. Heeh. Keun deui ku urang teh sakali deui. Pas ek diangkat teh encan ge naon gitu. Geus kikituan deui tah lauk teh. Si kukumulna teh. Kukumulna teh. Heeh, laju Diangkat ku urang teh. Nila deui wae eta euy. Gede atuh nilana. Ai 5 ramo mah lumayan. Weh, Ah aing teh euy. Sakali deui ah jeung teh. Heeh. Ieu eupan teh alus-alus teuing euy cek urang teh. Sakali deui ku urang teh. Comkeun deui. Can 5 menit-menit acan. Angkat deui ku urang teh. Heeh. Mas euy. Anjir, sabaraha kilo euy? Aya meureun sakilo mah meureunan. Wih, Badag. Eta umpan naon urang mah euy teu kaharti padahal mah urang mah umpan mah teu alus da teu kos batur. Eta teh ku saking bagus umpan. Bagus-bagusna umpan euy. Atuh bagusan umpan aing atuh gitu mah kamari tah. Urang di imah ye keur ngaduk umpan ye. Di imah poe Minggu tah. Poe Minggu teh ngaduk umpan, urang teh ngaduk umpan. Di situ kamojing, di situ kamojing. Di luar teh ketek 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 ngetok pintu ya, ketek ketek ketek. Kan urang mah nyawa baturan gitu ka imah tah. Eta mah pas dibuka, lauk ka imah poe Sabtu, lauk teh Bapak bade Minggu museup. Saking bagusna tah umpan aing. Aya kikituna eta lauk. Anjay.